keras lagi suaranya. Ini yang disebut dengan ketidakadilan hidup. Yang sebelah kiri kelebihan lemak, yang kanan, yang kiri kekurangan lemak. Coba bagi dua, bikin 3 kilo kan dia ke nari sia. Hubungan sabu. Aminah Sukarata. Oh ibu teh ngarana Aminah Sukarata. Lamun iya Aminah Sukahideung. Imana di Sukarata? Sukarata mana? Bawah, atas? Bawah lah Haji Osi. Emang ibu sok dihanap? Ibu lo lebana dihanap apa di luhur sing jujur sih aku aing ngawa. Dihanap, aduh, si ibu mah pasrah. Sapa lamun si ibu di luhur salakina pae. Salaki aya kene. Aya. Aya, di mah? Muhun. Kenaon? Jujur. Ade pamajikeunna jalan santai salakina nyusul. Nyusulna calana jero barang diangkat teh bolong. Ya, salaki gawe naon? Pesuruh SMP. Tuh, penjaga sekolah SMP 4. Berarti geus naik gaji kamari. Tajam turun. Tajam turun. Mana buruan tahun. Pung, siang ngerakeun. Beleguk eh sia. Aing menangnya sia. Kira sia gaji turun ulah ngerakeun aing. Ayeuna bulan ayeuna teh nya. Geus bulan enak-enak nu sabulan bikin ka dia kabehna gajina. Tepuk tangan. Kepala Dinas Pendidikan dunungan salaki. Amin. Cium. Minimal ditangkep. Nah, geus menang, geus kudu menang amplop ieu. Geus menang kan keberkah tepuk tangan enggak? Salakina tak gajina telat turun. Umumkeun eta gajina nu telat turun ira turunna ka dieu. Harus dites. Ngerakeun pisan sia mah. Ngerakeun. Geus turun anu Juli, Agustus, September geus turun tinggal Oktober, November, Desember. Emang dahar 3 bulan sakali. Tiap bulan. Tiap bulan geus ya. Emang kepala dinas pendidikan naik gaji 3 bulan sakali. Geus leutik 3 bulan sakali bener kan anjing sia teh. Tinggal anu Oktober, November, Desember nya. Oke, mah dieuna sistemna tiap bulan. Kemat tiap pulang. Apaan DPR menang menerkeun? Aduh dibotol. Tapi meneng gajian telat heuh jadi menang 1 juta tambahan. Atau rugi aing dicampak ku ibu mah. Dino asli jadi DPR ngeus. Mun bisa mah tong lila-lila jadi anggota DPR teh lah. Salaki di mana? Di Nyawa eta Nyalo. Nyalo. Nyalo di mana? Oh, anu sok yo. Maju, maju, maju. Bandung, mobil mangkat sia eta ngaji dog. Salaki teh tukang parkir. Ulah sebutkeun calo. Misalnya bari Nyalo, Pak. Nyalo naon? Dengekeun. Tukang parkir mah teu bisa ngarangkap Nyalo. Ya sarua wae Pak, nyalo bari parkir. Nyalo wae naon? Lain nyalo eta makasih parkir. Heeh. Kan lain nyalo. Startis parkir belah mana? Parkir. Oh, di belah mana? Pasar Jumat. Sok gerak, petakeun salaki parkiran. Aing mobilna sok. Oh. Ngomong bener sia teh wayang duitna wae. Hah? Kiri, kiri. Ngomong parkir. Bayangkan ke salaki nalir, majikan model kia. Sebenarnya unu edan gitu. Menang sabar asa poe? Kadang 40, kadang 20. Ayo, emas apa palsu itu? Oh, bohongan. Tapi ayo nyarayan mah asli. Kosong. Jujur sih ya. Ku salaki di sarayan seminggu seberapa kali? Sekali. Malam naon? Oh. Oh, beres. Buka budak tuh. Buka. Berhiji. Hidung aja hiji tuh. Mana? Mana anaknya hidung hiji? Mana? Mana anaknya? Yuk. Mendingan mas gede. Ari eta buat hidung gitu nyena.
pernah dibere duit kurang iraha si itu di mana dibere nak kamu saya dapat bere sabaraha oh kadia sih kadia sih bere 10 juta gua ini nah aing mah oh bener urang mah nyahoan oh ibu bu ya ya ibu bupati mau api omongan aing mau api omongan bere 10 juta ke kamu hideung coba mun aing bere 10 juta kamu herang aing balik pasti aduh tak nah, bener ketinggali wayah kita di mana sebelum lu tapi ya kadia Arya inung nah inung naletik anak anak gede boga saraki boga gawe naon saraki na parkir nih wah harus kakain kabe tukang parkir ya mah ya ker eta dibare duit ker acara naon Bumina longsor. Oker longsor. Ya. Dibayar 10 juta. Ya. Nges angges. Ayo nama. Mun salaki keur naek tara eneur imahna. Henteu. Heeh. Sok ditaekan keneh tara. Cing jujur saya dibayar duit lah ya. Ha osok. Heeh, nges. Ngeuna salaki. Ngeuna. Oh. Sabudak sakola kabeh. Sakola 2 deui. Oh, tinggal 2 deui sakola. SMP jeung SMA. Heeh, heeh bener. Hirup betah keneh teh. Oh. Terus betah. Pokona kitu geus ulah seserian wae. Ah ieu carana morosot ieu kumaha ieu. Kunaon? Eta siga ngompol kitu. Kekeke ari ieu beuteung bujur. Di mana-mana ge bujur mah ka tukang. Ari ieu kunaon leuwih berarti senang hirup. Senang hirup teh. Amin. Cacak-cacak ukur menang parkir menang 40.000 awak tapi karintuh kieu. Aing juta-juta ku awak. Ieu teh inung. Iya. Sok barang bere ka inung. Ya mun abdi kadang masih anak kadang. Tak mun tarau udah kuliahnya nya pokona hirup bahagia nya. Tu tingali eta inung jeung anak hampir sarua ya. Aduh, mun boga pamajikan dua model kieu. Siga anak umur ukur saminggu. Teu kuat teh pasti karacunan susu kadaluarsa. Ya, keprok ya, beres. Oh, amplop, can gajian DPR nage duit aing mah. Ya, pokona sambut Charlie Van Houten keprok. Buruk kadie jang sarua da ieu hideung. Ya bener moalnya mau bohongan. Aya teh. Sanu bisa nyanyi lagu Charlie nu apa? Iya bisa. Bisa. Bisa lagu Charlie? Sok ka dieu. Waduh, ya lalaki siga awewe ieu mah aduh ampun teuing. Tapi gaduh istri. Gaduh apa? Gawe mana? Abi mau ngojeng. Ngojeng kepro. Sok nyanyi lagu Charlie, nu bisa. Ah, nyanaon abisnya tik-tik bunyi hujan. Nggak satu si ibu yang dipoto jeung Charlie sagala lah akhirnya rupayan ibu mah tangbol artis barit ke sieunan lo ibu mah ayo lagu naon a coba ayo lagu naon